Ah, ulin heula ah. Juragan madu ieu ah. Aya sengala mah jiga nama ieu. Cik, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha? Iya, Haji Hui. Haji Hui. Ah, rekening Haji Hui. Kumaha damang? Alhamdulillah. Oh, atuh calik dia teh. Haji Hui. Mohon, mohon, mohon. Aduh, calik calik. Haji Hui. Mangga Haji Hui. Ya, nuhun ah, nuhun, nuhun, nuhun. Aduh, kumaha bisnis urang teh Haji Hui? Ah, Teh kieu kitu we. ikut moal ya teh. Oh, nya kudu atuh, juragan madu ieu teh. Oh, engkeun atuh urang tuna heula nya, urang cai kopi heula. Erek cai kopi naon? Ah, kopi naon we? Oh, kopi hideung we. Ah, kopi hideung. Nyai. Nyai. Iya, ya tamu ya suguhan ya Haji Hui. Aya naon Abah? Ya, salim heula ta ka juragan ya. Haji Hui. Anjay. Geus kitu juragan madu. Sok atuh nyi ngadamel kopi katuh jang si Haji Hui ya. Da gentak disuguhan ya rekan bisnis Abah ya. Nah, sok atuh. Ya siap. Cunghin gitu ah. Gitu oke teh. Jailan. Kapokeun. Aki teh cunghin kitu naon? Kuman bisa. Ya. Ah, kopi sakedeung deui ge datang ye. Bener datang kopi. Haji ya kopina. Aduh, nuhun pisan. Ah. Pak juragan madu kopi. Nyai di dieu caket Abah calik teh di dieu, tadi dieu. Sok, nang. Tadi dia we tong deket si Haji Orowodol katingali ku Abah rada kitu purunyus gini. Gitu. Sok atuh Haji Hui eta cai kopi menang si Nyai ge da. Aduh, matak deudeueun menang si Nyai Pasti, mah. ieu mah pasti raos, juragan madu. sok. Beda da. Ulang cobiannya. Nya Cobian. sok sok Haji kan nya sok. Kumaha Pak Haji? Raos? Raos pisan, Neng. Aduh, gila. Tampil. Ah, nikmat. Cobi ya. Kalau betul atuh ya Pak. Mohon, mangga, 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 mangga.